Tapi ku ayana gampang eta ulah tepi urang kajongjonan jeung kamalinaan kana HP sahingga mohokeun tujuan urang ibadah ka Allah. Seperti kahirupan keluarga anu kahiji, kumaha caritana? Langsung wae ka TKP. Orang telepon heula. Halo Nini. Lagi di mana? Oh, di dapur. Buruan ke sini, ada piobrolan penting ini mah. Iya, aki keur main ML. Datana beak. Mangkan keur mabar gitu jeung Mang Ibro. Oh my god, oh my way. Sugan teh kunaon? Keun bae. Da penting wae urang boga beas teh. Jual beasna deukeut di kota aki. Atuh kumaha engke dahar ari download we kadinya. Sini mah aya wae. Ngus we aya nama tok-tokan we jeninya. Tok-tokan kumaha anjing? Iye, tutan ini ya. Bosi. Ini ah, aki gesarua. Ayo, ngajual beas we, ayo nama. Ayo atu aki. Mah, nu bapa mah canggih si HP teh. Kumaha kitu, Pak? Bapak mesen aqua botol nu datangna cai galon sia mah. Bapak yeuh mesen sendal jepit
nu datang nate sepatu, sepatu Adidas. Bapak mesen spion, naon cik nu datang na? Oh, motor siapa? Giliran bapak temesen, angger we aya nu datang. Siapa? Kolektor mah. Ah, si bapak mah, canggihan nu mamah atuh. Mamah mah selfie-nya mun bari melak cangkeng hasilna jadi Syahrini. Mun bari dahar hasilna jadi Una Maya. Mun bari dengdek sabeulah hasilna jadi Amanda Manopo. Giliran dipoto biasa hasilna ngadon jadi gorila. Ih, aneh-aneh wae. Mah, nahasnya tebet bututnya. Piraku bapak kudu naik tangkal kalapa heula kara alus. Nah, hapena we nu butut nu mamah di mana-mana angger we sinyal sok mantang. Heh, mah nu bapak ge sok mantang mun aya mama. Mah nu mantang tepat. Sinyal wifi. Kan na hotspot ka mama. Wifi penonton Pak, ada barudak kamana nya? Kenapa tuh mah? Tadi ge bapa mana yang ngansinya? Ge orang video call heula. Halo, anak-anak, cepat pulang sate. Udah sarut nak, bisa kapincak kulit munding. Ayo gue tok-tokan cigar ini mane. Gasnya ah, bye. Nah, usah teh manifestnya ayo nak. Nya pas ayo si koronel we, iya teh. Corona mah, corona teh singkatan eta teh mah. Nahan pa? Kokodok najaro calana. Eta mah kebiasaan mama atuh pa. Emang naon ari mama? Ngodok calana bapak mun nyiseuh sok aya duitan ngan ayeuna mah hese uuhan ah. Ayam jajan teu di warung ku mama. Ayam jajan teu di dagu ku bapak. Kepira jang beli kuota. Ayam jajan henteu di warung ku aa. Ayam jajan henteu di dangu ku tete. Pura-pura henteu boga padahal duit mah aya. Kene pendek kabehanana. Halo podol and modol, update status acan. Nya sia acan. Kita masuk ke dong, mama update status lah. Bora update bapak mah, sinyal naga lu klub. Ah tadi di jalan ayo nulabu di nama ters ya. Terus kuneng disamperken. Terus kuneng teh foto we dah lumayan jang update status. Wih, alus aku neng, nyungalik na lo batu. Iya mah, likna 10.000, nungamena 8.000. Nu ngabagikeun 3.000 duit ti mamah we tinggal 2.000. Si Neng mah dek minta duit. Ih, peka mamah jadi sayang. Sayang we minta duit mah. Yuh tah. Nya barudak, urang neangan statusion yuk ka jalan. Sugan mangge nu siga si Neng. Lek jeung komena pasti loba. Hayu. Hayu. Kaayaanana keluarga kahiji urang pindah ke keluarga kadua. Kumaha ceritana? Langsung wae ka THR kan THR wae. TKP. Apa yang kita mau aku?
Walaupun kulit kita sudah keriput, tapi cinta Aki Kenini akan tetap segar tiga Aki Jeledoy. Enak gombal. Enggak, Nini. Laki-laki baik itu kan selalu menghargai wanita. Iya, Aki. Jadi emot bakalah pas Aki ngirim surat ke Nini. Dibaca itu ke Nini. Itu Aki. Ada Nini mah tak bisa baca. Nini, terus etaku maha Nini bisa ngebales surat. Nini mah, kita sama takut mereka tukang cendol nulis lele merukun kecewaan. Sungguh mengharukan Nini. Karena cinta Nini rela berkorban merukun kebatuan. Ya Aki, kumaha atuh dan Nini mah sudah gitu tamat. Mudah-mudahan we mencintai Aki mah bisa tamat. Tapi ngawas mah tiasa ke Nini. Alhamdulillah siap tadi-tadi kembung yang betul-betul ngiring pengawasan. Tiba-tiba akhlaknya supaya jadi jamaknu berguna kena bangsa serang agama Aki. Masya Allah, Nini. Cik Aki hoyong adamu atau siapa dikna ana diajarkan waktu ngawas. Nah, enggak Aki sayang. Bantusan ibunya penonton. Wujud kidam bako mukhalafatun lil hawadisi. Qiyamuhu binafsihi wahdaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakalliman. Alhamdulillah geuning raos kadamona. Raos di mana Nini kapungkur teh? Masjid Atik mah cicadas Aki. Mohon mudah-mudahan doakeun ku urang sadayana, guru-guru urang sadayana, ustad-ustad sadayana mugia dipaparinan rahmat kalayan magfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, Mak, ieu teh aya tuangan di tampinya. Jaga kaulah. Hatur nuhun pisan Ujang Nyai. Nu tiasa galak kasihan Ujang sareng Nyai dibalas ku Allah. Kadieu, incu-incu Aki. Atos sholat. Atos ki. Atos naos. Atas ki. Aki hoyo madamu nado manti Ujang sareng Neng. Mangga ki. Besi urang sarerea Kanjeng Nabi anu mulia Muhammad jenenganana arep kurayana bangsana Ramana si Abdullah ibu Siti Aminah dibabarkeun di Mekah
Bumi Senen tahun gajah, Rabiul Awal bulana, tanggal kedua belasna, April bulan Masehina, tanggal kedua puluh lima, hari bilangan tahunna, 500 cari losna, 70 panarungina, sarang sahiji punjuna. Alhamdulillah cu, jadi penerus notumut karena perintah agama. Ulah jauh ti ulama, omat di mana wai urang ayama, pemrugi migawe kahadea. Tong lupa miharap pala santi jami, cekun sadayana ka Allah. Nya atuh pak, mak, abdi sadayana bade pamitan heula. Mohon, sok kade di jalana. Mohon, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Keluarga bahagia, keluarga sejahtera, ayah memberi santunan, ibu penuh kasih sayang. Keluarga bahagia, keluarga sejahtera, ayah memberi santunan, ibu penuh kasih sayang. Jaman kiwari, apa kekodana nyanyi? Nanti, pandak teh, lalu bapak nggak bisa nate, tapi bisa ngerti, kadang ngerti mah. Nya, mataku lagi barengan ku ngaji. Ya, Aki, asa bau hangit, alas ya, ini teh nyamu, gua tutung. Yang hula tuh. Aki, kadiau, tutung. Aduh, tungguan ini. Kayaan nama dua keluarga berbeda kebiasaan. Orang tinggal kembali keluarga ni tadi pindah ke jalan. Ayah atau guru di gradian konten train di baturan ke tukang sebelah murada budem langsung wai ke PKP. Mulai berubah. Halo guys, kembali lagi bersama Atta Guludug. Meskipun budug, tapi imah jiragudug. Suara mobilnya jugi-jagi-jugi-jagi-jug. Kali ini, kita akan buat konten prank guys. Kita tanya dulu keadaan di sini. Baiklah, langsung saja. Maaf, permisi bu. Oh, betul diladaan atau napi mual, A? Enggak bu, saya mau tanya-tanya. Oh, teh ayah tulang maaf, CF ayah gue kamu ya. Bukan itu, Jod. Saya mau tanya, Naros. Entah, Torek, teh tulang mah CF seur adi bu. Si Tarsi, mana nu Torek mah? Nah, A, nyebut Torek ke adi, kekara gue kenal pas gitu, A mah jahat. Aduh, udah ini uang 5 juta, pisahulah, kate-hate. Ke ayah artos alit A, sebelak 5 ribuan, maknya kudungang solan 4.500.000. Eh, 4.5500.000. Kela sakedap A, 4.80.000. Eh, mak, nah jadi liur. Ya, liur, tata di G. Yuh. Hatur nuhun, aduh, A, hatur nuhun. I love you, tak geber-geber, we. Ma, menang duit. Ada-ada aja orangnya. Oke guys, kembali lagi bersama Atta. Jangan lupa komen, like, and subscribe channel ini ya guys.
Kita akan buat prank. Aku akan pura-pura jatuh. Kalau ada yang bantu aku, nanti aku kasih 100 juta. Gak akan lama-lama. Langsung saja guys, kameramen ngumpet dulu sana. Usia aduh, sakit. Kenaon, Mang? Ini kaki kesleo. Kaki Anda kesleo. Tangan Anda gagah jahun. Minum Baygon SP. Sakit hilang nyawa melayang. Mungkin, Mang. Dek paket wah, benar-benar malah iklan. Oke guys, kita tunggu yang lewat lagi ya. Aduh, sakit. Naon, Aa? Jatuh, ini kaki kesleo. Iya, bantuan ku abi. Beneran, Neng? Tapi bohong, haha, iyo. Tapi bohong, hong, hong. Pasalnya, pasalnya, kenapa ya sulit banget dapat yang bantu? Aku tambahin hadiah umroh deh kalau ada yang bantu kita guys. Aduh sakit. Kenaon Mang? Alas ya karunya tuh sukuna pengkor mareun. Berus ya, mangkani kamari aya nu kitu isukna juga pae. Ya, mani karunya. Guys, kalau kalian kasihan pada orang ini, like video ini ya. Apa tulungan atuh karunya tuh? Ya, orang tulungan weh yuk. Pasti atuh orang tulungan. Udah dulu ya guys, kita mau bantu orang ini. Bye. Mana ini? Masa gagal kontennya? Ada yang lewat lagi tuh. Kita coba terakhir ya. Aduh, sakit. Bibir tersumbat. Hidung pecah-pecah. Gigi sariawan. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Khusus, aku belum mati. Bukan untuk orang yang mati saja, Bang. Untuk yang kena musibah pun kita baca itu. Oh, iya deh. Sini saya bantu, Bang. Canda kabumi gula we, Pak. Karunya pasien tuangan. Mohon, Mah. Kenapa, Bang? Ini, Pak. Saya jatuh. Kaki kesleo kayaknya. Coba saya periksa. Barangkali saya pijat dulu, mudah-mudahan gak sakit lagi. Ya Pak, silahkan. Gimana Bang, udah enakan? Apa perlu saya bawa ke puskesmas? Sudah Pak, gak apa-apa. Terima kasih sudah membantu saya. Ini sebagai tanda terima kasih saya karena sudah membantu saya. Gak usah Bang, saya ikhlas kok. Terima aja Pak, ini rezeki Bapak. Ya Allah. Di sisi lain, keluarga Kahiji fokus karena HP masing-masing sebab menunggu peningkatan video. Ma,
Bapak ngapun samit yang menimurdul kia mengalekna. Tas ya, ayu tong-tong geng ngomin. Kela. Bang Ata, naha kenalan ayu tong-tong, Pak? Kenal kasaha mah? Anu labuh tadi, alah bapak sia. Preng cenah eta teh menang duit mun ditulungan. Nu bener mah. Mana-mana mah bohong ah. Rumah sakit. Caritana ayeuna kaluarga kahiji dirawat di UGD. Kumaha kaayaan kaluarga kahiji? Urang lanjutkeun caritana langsung wae ka TKP. Kumaha dok, bapak, ibu, tak kumaha hasil hapunten dan memperhatinkan kondisi bapak nak sampai anak bu. Kunaon sampai anak pak? Rombehun, karek panangana oge, kawatos. Kunaon deui panangana pak? Sasanggaleun, ibu na oge langkung kawatos pak, mastakana. Naon mastakana pak? Bau tarason. Ay, ari budakna kumaha pak? Budakna ku abdi di pasihan sop teh mung teu dituang. Naha pak? Hayang nasi padang cenah pak. Alah sia hariwang atuh. Pak dokter datana sanes nu eta ieu nu leuleusna. Ari ibu mana dia? Hapunten bapak, ibu, nembe salah data. Oh, mohon pak, alhamdulillah atuh, kumaha hasilna? Namutkeun pamarios, sadayana kedah dioperasi pak, mung biayana lumayan. Kumaha atuh mah? Bantosan pak, hawatos, masalih rizki mah, dimana we da Allah mah maha. Mohon atuh mah, sabaraha pak. Kintena hargana biayana 100 juta pak, beli langkungan 20 juta kesawios. Mohon pak, operasi we pak. Siap pak, laksanakan. Karena keluarga hiji beres operasinya, ayeuna diamprokeun jeung keluarga kedua. Kumaha caritana? Langsung wae ka TKP.
Pak, Bu, abdi tos kagaduhna naon deui? Hatur nuhun pisan tos ngabantosan abdi sakeluarga. Nuhun, Bu, dan kami. Akhir cerita, keluarga kedua bisa ngajak kehadiran ke keluarga kahiji sehingga teka jongjonan ku HP. Ngerubah segala kebiasaan, ngeresep kena ibadah, serta ngegawe amal-amal soleh. Hatur nuhun tos satya minton kana ieu pentas drama kabaret, hapunten anu kasuhun dina segala kakirangan, ditutup ku bacaan hamdalah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin.